jam. Juga jam berapa? Hah? Yuk. Kan deh. Buduk tahu Pak? Ah, sekali. Coba dulu. Itu boga HP. Atuh maksudna kalau teh eta geuning anu tren nah TikTok. Dukut aing mah teman gitu. Mangkeron? Hah? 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 Ada dukut. Arif kokon. Arif. Oh, kalau teh 25 kodok heula awewe rupa ayeuna anyar bau langsung mono. Salawet teh 25 nasaku dikodok-kodok awewe zaman ayeuna anyar wawu langsung mono. Terus emang kudu di tempat-tempatnya. Tempat-tempat teh. Kurang denger Abah kepepetan ieu ya. Ente kadang-kadang ente. Tempat-tempatnya itu jam itu segalain. Keren hari itu. Di kompak-kompak. Hese ari kompak di tempat malah keur ngarit itu mah di kompak kumaha. Kan gerah heula ieu. Itu jalma teh. Itu jalma bener, lain loma lain. Segalain keur ngarit. Atuh keur naon kopi keur ngarit tina. Tapi ngarit dia jukutna bisa. Ini lah sobat tuh eta. Sarekan ulah. Oh, betul gitu sih yang ngarit. Ah, kadar bedog kodong mah terak mah. Ngerian bae bala dogan carami. Teu mah diberi. Aduh. Ya. Satu diberinya ta jaramina. Bedug kana sirahna. Tadi bae. Sakira-kira kata bab. Aing kadek hiji-hiji. Goblok teh. Ngarit aing. Budak korobok. Geus aya di bae. Sare na? 如果我忘了怎么爱你，那一定是我失语。 dah ini ya. Ini tayangan boy. Ini kan brayo. Aduh. Tolongan ya. Ingat mati, ingat sakit, ingat basah atau sulit, ingat hidup cuma satu. Cek Aiman lu tadi. Eta meureun euy. Karma maling diajab. Deketan mah. Betul lah. Karena kalau ini lewat satu. Ayo bantuan. Ini alat arit yuk. Kawan tuh nyong maling, mang maling. Kok aing nyong maling-maling kumaha? Aing naon bohong. Bantuan. Woi, bantuannya Ken. Ada rongeng kalau kasih. Ngarit juga tuh ngarit suku. Tuh, semua orang ngarit kita. Bantuan ka dia yang nyeri. Cingga, repeh. Mau mana lu baru kok ayo jadi kadek-kadek gitu. Ayo gua belum stop.
bantuan. Bantuan, gua karunya. Repek dong udah cerewan itu sudah budak dan mau dibantuan. Bantuan. Ulang kena letik kayak di sini. Bantuan. Jungjungan yo belum siapa. Nah ini ya. Itu ada Pusri. Dia cecinet batur di tuaran sudah. Cari batur eta mah na uing. Kerung maling ya iya. Ang nyokoti bapak. Ayo bantuan. Dia. Tahu-tahu kan. Segera Arif jang. Weta Arif picen lah ya. Lah, ayo kesana. Kemana? Tahu nyeri ya. Juga niukna. Karpet ajaib. Alat yang berat sekali itu. Babin. Buru ya Allah kalau ngadongin nyeri. Nah, udah ya. Kela. Pancen kita diangkat. Ayo nu ganjil itu ya. Getina betul ya. Asli, itu geting dijual. Bohong. Ulah gocong lah ku mangkel lah. Naik. Naik. Ayolah, dia aja. FM. Bye, bro. Berat asih berat tuh. Aduh. Kala. Berat, euy. Nyen. Hiduplah engkau denganku. Hihihihi. Dengarkanlah. Kelalai kau malah. Ulang gening bager berak aing euy teu ngerungsing. Bayang wi. Tuh kan yang diomongin tadi, ampun kita mau gerak nyemprot. Nah, ayo wi. Mama kan geus ngajendengan. Oke. Ayo Pak Wi. Ke heula. Mama geus ngajendengan Hah? Mama geus ngajendengan. Ya, tokok. Lah, ayo Wi ya. Hah? Wi. Ayo berapa Wi, Pak? Ayo atuh. Kata kendaraan naon? Kendaraan eta. Di mana? Ada bau. Tegu sekop. Tah, kan Medi. Laporan balas cuma aing. Mungkin itu dana oh. Hah? Diganong? Ganong. Yuk. Aduh. Ujang. Aduh, meni berat asih sia Jang. Wih, Pak, aduh, berat sadi sia. Berat sia. Oh. Bantuan Ken. Lagi gerak. Wah, balik dia tolongan tahu. Mau ganong sa ni gede. Mau ganong sa ni gede. Ayo, dah hese. Ya. Iya budak. Nah, beli berat. Dan budak meureun, turun ka turun. Ang tulungan lah ya. Nah, kamu. Tadi kan. Itu budak yang bapak sarwana. Oh, gini. Budak 12.
yo. Takuran deui, 4 tahun. Tulungannya dia tali wakinya tadi ya ke tengah atas hari pas burangnya ya. Yo, burang. Aduh, ajak kalungkeun yo. Iya, dua lagi duluan. Mama deui. Kan maka neka mang nyeri. Gara bajina mang mau karunya. Hah? Bagi itu bajina buka. Ese ujang kumaha di jang. Tulungan dia aja. Itu na kaing poho tuh. Iya mang bantuan geura ah. Udah hese. Sia Allah aku. Ream turun kekegoan juga tah. Oh iya tadi. Cager kamu kieu dinya ge. Dia modal tinacan. Ulah aneh lamun hancur. Ih, kok di dinya. Bayang sabeupeun. Sok on. Kumaha aing ngangkat naon kana jero aing oge hese. Itulah bentukna. Hah? Banyak rahasia sih laku. Aing bebelaan berasihan ieu. Aduh, dincak ya. Aduh, dincak, aduh. Iya yuk. Nah, hese mang geura mang. Berat. Aduh digotong mah. Jang, ciklar atuh sia mah turun mah aku karo. Aing nya suku ya. Lah, yuk pagawekeun si sia. Yuk. Ayo. Eta kunaon? Lah hiji ewa nya sukuna da berat ai. Ayo we. Keheula. Budak sadi eta. Sadi aing yuk. Kayak gini kayak jerau kehen. Ya mang tulungan mang tenan. Ya tak ampun. Budak. Ceklan. Aduh. Poho. Acungkeun acungkeun. Ada senal bawa tas senal. Ya, ceklan karungna tong seret mang. Ini kita mending geus ngeuyeum mengetan si ompol di dinya. Jerau. Aneh geura. Tak aduh aing keur naon? Ih gerak ngompol. Piring balangsan ya. Kayaknya kalau aing nyamperkeun ka dieu. Aja boleh rekod tadi. Aing coba itu pula tadi budak. Tuhan mau maneh. Kalau teraing itu mah. Lompang si eta suku gede. Nyeri. Launan jang. Daun karunya. Bodok langit. Ieu naon ha? Arit. Oh, Oh deh. Tok. Yang mau bodok jam. juga budak gawe Seket. Yuk, budak bawa. budak gawe na sih. Mana ya? Kalau kesana ya. Naon? Oke. Ampun menikah bro. Berat dosa sih amak euy. Astagfirullah, enak budak kali itu begitu. Pak eta karunya. Sia karunya mantuan mah henteu. Ada juga dia jeri, Badag, gotong. Barengan apa badak? Tapi ka Lila gotong kayaknya mah gotong. Yuk, Deden. Yuk. Kusrina di bawah. Gua tabakna. Tiga tebak pegu. Tapi sia bisa lempang. Bedog kemana bedog? Balik ku budak. Pinande osina. Pas senal tinggalin. Hah? Senal. Masa? Oh, bawa ku sia.
Jangan ada alasan, jangan mau ngebantuan labu. Oh, ayo, kantor budak gue balik. Budak apa? Baik, gue ya. Yo, mang, bedok. Baik, budak apa pula? Balik. Ah, ayo, balik.